Amin. Wah, duit ya. Anjir, manggih duit eh. Tapi bas itu mah kudu dilengkahan heula teh. Wah, lengkahan heula. Oi, Mang. Naon, Mang? Oh no. Kenaon, Mang? Biasa we. Biasa naon yeuh? Mang teh nah nya. Ieu teh but aya di kebon ieu tengah jalan kieu. Biasa we bari ulin. Bari ulin kumaha, Mang? Asa aneh Mang mah euy. Aneh ti manana coba? Aneh pisan Mang mah euy. Teu teu biasana tuh Mang sok lewat ka dieu. Jeung cicing di dieu pas tingali urang sok. Kebeneran tadi tidinya. Kebeneran. Wah, rada mencurigakan ieu Mang yeuh. Nah, Mang teh euy lamun ningali urang nya. Nah, Mang teh sok ningali wae ka handap, Mang. Padahal mah aku mah nu ngomong eta bebas ngomong. Ieu euy pasti euy. Wah, aing mah euy. Rada curiga saeutik ieu ka Mang yeuh. Naon sok coba nyumputkeun naon sok Mang ka urang, hah? Nyumputkeun naon? Heuh nya, wah rada curiga ya anjing. Tapi eta naon nya na sendal euy? Aya nu warna hejo nya? Wah, lain naon. Wah, sia. Aduh anjing. Nyeri atuh Mang. Jaket hidung. Hei, Mang. Naon euy? Anjir. Ieu kamu ikan sesehan? Ikan sesehan? Heeh, euy. Oi. Sesehan. Oh ya kieu anu maikeun sesehan Mang teh. Ya kan bae we atuh dah yang sengit Mang teh jaket teh teu bau. Tapi ditinggal-tinggal mah euy. Naon nih? Jaket teh halus euy. Nya halus atuh. Nu Mang. Oh bener euy. Halus. Pinjem bae tong. Entong lu ieu mah. Ieu mah geus anu nyerian, ku Mang dek ditunda engke. Lah, dah yang ieu ini mah halus. Entong tong nu ieu mun mun dek nginjem mah mending nu ieu we ieu. Ieu mah bahaya geus anu nyerian Mang teh euy. Lah nu ieu we da kicokot mah tah pinjem mah. Mumpung da butut eta mah. Beda sarua alus ya mah jeung ieu ge. Mending bae ieu. Urang teu paduli hayang ieu. Hanya satu tak kumaha maneh lah bawa we. Tong nyalahkeun aing sia mun aya naon. Alus ieu mah Mang, sumpah. Geus bawa aja kumaha kamu kumaha sia lah sakarepna we. Orang ini teh lah. Lagi ke. Sakadi du. Heeh, jig. A few moments later. Asa apa? Eta nu make jaket eta teh mau kicik urang ku aing sampeurkeun ah. Wah, ieu kabur. Nah, manehnya nu mau kicik urang teh ah? Henteu. Ah, bohong. Sumpah, Mang. Kemarin nyokot kicik urang eta pakai jaket gitu. Berarti maneh nyokotna ah. Kok buru ngaku buru? Ngaku ah. Sumpah, Mang, sumpah, sumpah. Alah. Henteu, ieu teh jaket teh ti si Mang. Si Mang mana ah? Maneh ah, maneh. Da urang nginjem jaket teuing tah yang nyaho ci sok nu saha, sok nu saha. Piraku dipakena ku maneh. Da bener, Mang. Ieu mah da jaket lagi menang nginjem. Pokona mah tah yang nyaho. Maneh kudu ngaku. Tuh, Mang, bener sumpah. Nyaho Mang, teh aya urang buktina teu? Aya tah buktina deh. Ieu jaket Tingali ya buktina tukang nya. kamari mek cicik. Ya, bisa percaya tah. Ieu fotona tah. Nah, Tah, jaket ieu berarti maneh nih nyokotna. Urang mah sumpah euy handeueul ka mang urang. Urang geus dipapatahan euy ku mang urang teh. Ulah ulah ieu cenah, ulah make jaket nu ieu cenah da geus dicirian. Sugan teh dicirian naon pek teh euy. Mang urang mau kici kamari teh. Sakalina Pokona mang urang kayangna. bener da. urang mah euy tetep salah kitu nya. Tah yang nyaho pokona mah ieu da bener ieu kan jaketna. Hah? Ayeuna mah hayu ngilu jeung urang ayo.